moal beres agama dibere ku musuh moal beres blon tadi kos eueuh deui bae pengusaha Islam meni luluh lagi cium tangan deh cium tangan Masya Allah kamari orang ka ibu urang sarereha cium tangan geus babari teman istighfarana gampang ibu doli ge geus istighfar bae cek lamun naik deui mah tuh tuh nah terus dibere ya karim tidinya ngarasa boga angin deui Kristen teh Yahudi teh atuh payar paur rajul baina ahli salib seorang lalaki teh ngangkatkeun salib deui diangkat Kristen bisa ngangkat salib deui anu tadina salib tumbang tidak ada persaliban di dunia gereja mana bae boro-boro di daerah-daerah rumna ge tumbang salib teh wah salib sama sekali lantaran Islam kabombroy diberi ieu daek diberi itu daek diberi daek diberi itu daek nyana merasa aman sebab pengamananana eta lalu disumbang punya anak salib naik deui Masya Allah karim yarfa'us rajul baina al-salib was-salib fayaqulu cek manehanana gulibas salib hei salib geus hancur ulah ditaekeun nyana ngomong geus kitu aya nu ngomong deui jelema jahe salib ulah ditaekeun awas geus hancur salib mah tetapi payakul rajulun minal muslimin seorang lalaki ti golongan muslimin nu kabere anu kasumbang nyana payaku naik nangtung payat pauhu cek nyana teh ulah coba-coba urang hirup teh ulah sok sangeunah-ngeunah urang bae urang kerjasama atuh nyana-nyana urang-urang geus kabere mah kos kitu teu bisa ngomong cau Masya Allah karim ieu horenganan lalakon lah kos kieu atuh komo kuari atuh komo kuahari jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan karena perjuangan Islam urang lamun seputar Indonesia kuari seputar Indonesia teh kuari urang murigak bulu atuh nunduk berjuang Islam menghalangan Islam nya nama hanya sakadar mere tah si eta bere tah organisasi eta bere tah pemimpin eta bere Islam dia muncul tah dengan ilai kalimatillah teu hayang negara teh negara Islam tapi atulah terlalu menghina terhadap Islam Al-Quran dihina kanjeng Nabi dihina urang sementara nyawa petunjuk di Allah jeung di kanjeng Nabi nu mere petunjuk dihina Quran anu jadi paduan urang dihina nyawa tarohanana ketika orang berangkat lain deuk naon hanya jangan menghina Al-Quranul Karim nu ngahalanganana si eta nu ngaulah-ulahna ge si eta boga pondok pasantren boga majelis ta'lim boga majelis ta'lim boga pondok pesantren mudirun nu ngahalanganana Masya Allah karim satu sisi urang hayang berjuang teh lain deuk naon terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos kitu masa sih ngomong sangeunah-ngeunah apa itu Habib ngapain dia diam di pulanglah ke Arab aing kadadengekeun bae ku ceuli aing katumikeun aing baliklah sia ke Arab deui atuh sia ge urang RRC modal balik sia ka ditu pan eta urang lamun dilayanan jadilah gelut tetapi orang minta ka Gusti Allah supaya tidak ada huru hara tetapi ieu sungutnyana supaya kakunci bila perlu setruk tuh sia masuk adu leuwih ngaminana dasar sia mah hasud lain aing mah lain gos itu mancing sia aing mah mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah innaka la tahdi sanyana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah ihdi qalbah ya Allah bere petunjuk ya Allah minimal sumutna ngomongnya nak saya kan muridnya Gus Dur atau Gus Dur bae Islam wali sia nya murid kafir
Sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur mah muslim. Sia, lamun sia dokter Gus Dur Islam atuh sia. Cabok wae sia. Tutungtung nama aing nyabok deui. Iya emang nuker marahin di luhur teh presiden, nuker marahin di luhur teh wakilna, nuker marahin di luhur menteri-menterina, nuker marahin di luhur MPR-na, nuker marahin di luhur DPR pusatna, nuker marahin di luhur gubernurna, bupatina. Emang orang sebagai rakyat nonton tenelekeun gitu. Keluar teh ti aturan Pancasila, keluar teh tina NKRI, keluar teh tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya, parangsana. Eta kos kitu. Ibu pertiwi lain miliknya anak. Nu urang kabehan ku dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI. Pemerintah gitu dari NKRI, pemerintah gitu kene. Ini udah keluar dari NKRI. Pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblog. Atuh jaya aturanna NKRI mah. Atau kunaon diperebut itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar disatukan polisi asa Pak NKRI na kubu korupsi ngalulu buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi bisa geter bae tanda teu jujur berarti nyana asal naik motor polisi bae balik deui lah kurang ada rumit polisi mah berarti tanda teu jujur jo okos kiai datang lah hayang kiai eta mah Habib datang dah hayang emang berarti teu jujur. Jalamun Habib jujur kiai jujur mah harayangin jelema kadatangan. Ketika teu hayang jujur berarti tinggal kitu bae langsung nyalah-nyalahkeun sasaha. Atuh perasaan. Masyaallah karim tah. Lamun geus kitu berarti kadatangan pengacara teh pang blu-blu dah. Hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nyanda jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana, gendut beutungna gendut di Jakarta. Gendut beutungna. Geus bisa diobatan ka mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kurang leutik kene. Itu biasa abah mah teu bisa nanaon ieu. Kita dicekel embung cak abah besi tepa. Aduh, ada seri lain. Dibere cai bae. Cai terus baca hadiah alhamdulillah lah cageun salamet ka dieu 7 turunan kula dibere hayang jadi hakim anak kula dicukula kula ditobat ka Gusti Allah nyana nyaritakeun kahirupan hakim halalna eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat urang Medan Medan Campung Lampung. Nah, ieu keur carita atuh aya bae nu jujur mah polisi ge loba anu jujur, nu tasawuf ge aya polisi. Ten tuh mah aing ngayakeun sageus eueuh baheula bae menghukum sendiri blon sia. Je eta polisi tidur tasawuf eta. Ih, sok sambarangan. Lihat daya kene. Jatuh pemerintah gaya sarua bae lah aya nu henteu mah aya tinggal urang nuturkeun nu rada bae murada. Nah ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebabnya geus kabere kabombroy kitulah yagzuru fa inda zalik ketika terjadi penolakan seperti itu kembali memerangi Islam wa yatami'una kumpul lil malhamati untuk peperangan fayatuna tahta sabani raya nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera berarti multi dengan bendera kos kuari persis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Amerika bergerak, Inggris, Jerman, Belanda, Prancis multi di jerona Inggris kabogaan anak buah A B C D itu kayak Belanda A B C D dihitung leuwih ti 80 berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad, hanya untuk memerangi Syria, hanya untuk memerangi menumbangkan Turki Utsmaniyah.
seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim, ulah kaget ieu ceritaan Kangjeng Nabi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Wahyu ti Gusti Allah. Berangkat nyana dengan multi otomatis satu peperangan kajian gugu mahage kullu rayatin istasyara alfan, setiap bendera 12.000, sementara ayat 80 bendera, 80 kali 12.000. Ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir. Dahsyatna luar biasa. Zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatim, berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak payah katilah peranglah nyana, otomatis terbunuhlah muslim. Berapa ribu yang terbunuh di Irak, berapa ribu yang terbunuh di Syria, berapa ribu yang terbunuh di Yaman. Ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh urang menceritakeun memeh ieu kukula dicaritakeun zaman Kennedy terus kebelah dieuna zaman dan lain-lain sebagian bisa memeh peperangan terus teureun-eureun, tetapi mukmin setelah wali songo kadieuna teu pernah menang lantaran urang kabombre ku pamere. Lamun kiai geus daek dibere ku Kristen, lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi, organisasi disumbang ku Kristen, organisasi disumbang ku Yahudi, di mana bisa menang atuh? Di manaan? Urang tadi bae geus dina Abu Bakar Siddiq dibere susu, kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah, padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq udah teu nyaho, nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allah na, lamun lain tabarruk ka Gusti Allah minta penerangan secara hakiki, Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal ge imalain embena deui mah urang nu mapal, malah digebakeun ge teu daekeun nyingkir. Terakhir ini mah digebakeun heuy, di kawan ka pendopo heuy. Atuh dia aing di. Teu daekeun nyinggir heuy. Atuh kapan kiai si ka DPR. Geus, lain deui ieu mah zahiron. Ndeu kumaha luhurna janyana nu nentangan kana perjuangan Islam. Kuari HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus, FPI geus diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba, tapi NU mah nu geus jelas-jelas perjuanganna saat ieu maksudna kapan aman-aman bae. Ieu kan kumaha di Indonesia aya naon sih di Indonesia, sementara isu-isu PKI kok diantep bae malah anu ngaisukeunana di penjara encan diadili. Iya cak urang kumaha ieu kula makan bodoh, urang makan bodoh kok jadi kos gitu sih. Nah, mulai berangkat tidinya ngadoa ka Gusti Allah, hanya Gusti lah anu mere penerangan, hanya Gusti nu bakal ngamankeun. Ya Allah, abdi mah hina, abdi mah buta, abdi mah ieu bodoh, tetapi dina pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan. Aduh triliunan rupiah, ieu KTP aman-aman saja. Kamari maling sepeda, irung pindah. Jadi katukang ngadi dia kuwahi lalakona anu triliunan anu miliaran, Masya Allah aman-aman baik, bisa kakapalan ka ditu, bisa dahar di Singapura, di Perancis, di mamana. Anu maling sepatu ceuli pindah dia kumaha coba, ini negara naon di negara urang. Nah tetapi kan orang itu bisa sakitu nyangakeun ka Gusti di tengah-tengah kazaliman umat, kazaliman negara, kazaliman bangsa. Berenganan dia teh ku zalimna kiai termasuk abdi meureun termasuk salah satu jelema nu zalim. Gusti tuduhkeun ulah sampikeun ka disiksa, ulah sampikeun ka dihancurkeun. Gusti mah maha kawasa, lelempangan. Habib Lutfi lempang, Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito. Untuk siapa yang salah setik bagi antum, Masya Allah harajasa. Lempang, Gatot lempang, SBY lempang, mulai berangkat anu boga Nasdem saha kalau kamari geus dicukur janggot mah kalau geus frustasinya mah. Siapa pacar beneran bae di dia anu kos palo dicukur siapa otakna pendek biasa aja. Di pondok di dia ge aya nu kos palo. Nah
kemudian atuh ayeuna Prabowo nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia, bagaimana bangsa, bagaimana umat dan bagaimana negara. Harus ada yang dimenangkan, harus ada yang dikalahkan, dan ini urusan kita. Rakyat jangan sampai dibawa-bawa. Nu mantak TNI luar biasa. Colek kiai, colek rakyat. Saya yang berhadapan dengan yang mencolek. Ku sakitu bae ge pan urang ngeunah. Kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh padahal nya teuing. Ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede. Nah, ieu kan aya hawa deui. Oh, berarti gorenganan keur main di jerona. Keur main mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat, ulah aya pemikiran anu jahat, TNI ulah sawenang-wenang, bersatu babarengan di jerona engke aya walian, aya kiaian, opat perkara sakumaha tadi, imam mukmin anu adil, aya walian jangan ngatur-ngatur secara ruhani, aya sigikin nu bebeneran, aya jelema anu sugih yang menopang segala kebutuhan-kebutuhan. Opat perkara eta lamun aya di negara selesai negara. Nah, urang makan teu nyaho kuari tenang. Engke muncul deui, tenang, engke muncul deui. Tah, ieu lah kaayaan Indonesia. Geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae. Nu salat bae tenang bae heulana. Hayuh bae aya nu ngurusan, saya mah mikiran ngurusan henteu mikiran bae mah. Itu bagi-bagi tuh urusan urang ke lamun di titah demo karang siap karang kemana pabrik gempur limbah ambil Masya Allah. Nah iyalah iya keayaan wae tapi udah lil malhabah fayatuna tasamanil kul raya tah daun gitu tah takul raya itu isda syara'al. Ternyata setengah 11 wazada wallahu a'lam.